Amin, Aisyah kunaon sungan sengkit sorangan be. Ku keponan be lah. Si dan gitu. Dicangkemos kuing. Jangan gitu amat sih. Lah jebleh, lo bakene sama kudu cirik-cirik segala. Atuh teh rumah sah nu begin kaamin mampan si Siti doang. Satu nu begin kaamin. Banget kos komodo. Terus nak kemana ina? Ndok iya be lah, ulinan be, kesel, pusing. Besi mencit maneh doang iyalah, pusing-pusing kieu. Geusnya. Ah. Oh. Sia kunaon amin ceurik sia. Hah? Beweh bae sia ceurik. Geus ya ulah ceurik. Bikang mah loba ieu. Naon ceurik? Oh, Din, bikang malu kene, tapi nu deken main doang Din, deui. Satu, anu bebekin ka anak ada kos aing. Aing segera balik ke tu. Sia. Lieur nya aing, lieur. Balik ke tu. Eta teh aing. Beneran tuh si Amin. Eta si Amin kunaon nya? Ai Neng Jamil ke mana? Teh ka warung. Ka warung. Sorangan bae tah. Hooh, Anternya. ulah lah. Kunaon kitu? Ulah. Alah anter lah. Ulah. Jamila, tungguan Jamila. Ulah Jamila, Tungguan Jamila. Sudah ya, aku mau ke rumah tante dulu. Mau diantar kan, Neng? Nggak usah. Beneran si Amin. Min, ka dia Min. Emang kunaon sih ya si Jamila bungun kaing. Sia ngacet tuh, no? Emang kunaon itu? Sama jore. Nyedek tuh si Jamila. Oh gitu. Kalah. Udah kamera sih ya. Mawur. Lah, paling ge pas saya sejebleh mah jeung bogohna. Ani, buah-buah eta si Amin diputuskeun nya, buka bogohna. Nyaholah. Nah, kebeneran. Ayo irung jeung ngono. Embung ono, Jamil mah izin. Kunaon itu? Ono mah resep ka Jamila. Tapi Jamila mah teu resep ya ka ono. Eta sia. Ono ulun amat isak gih bae langtung. Ya. Imbung tama lain beureum. Pokoknya emang kayak ditambahan deui. Benernya. Oh, geus. Bagus. Aduh, aing. Si Ani kumaha ieu urusana? Cek aing kita balik, geura balik, ayo balik. Balik. Heula, aing ngobrol heula. Balik. Ayo balik. Ulah tante, ulah.